Ayat 2, makhluk anu ku Allah diajak perang. Hiji, makhluk pangeran anu sok yuk ditantang ku Allah, ditantang perang. Fa'zanu biharbin minallah, ditantang perang ku Allah. Iblis mah ieu diparentah sakali, diparentah hiji sujud ka pangeran, teu loba diparentah ku pangeran teh salahna geungan sakali we harita. Tapi ketika Allah teu ngahampura, Allah ketika Allah terido, ketika Allah geus bertanyaah deui ka iblis, ah geus cilaka sabono royot kapehana. Ari urang jelema kasalahan loba. Wah, ada perintahnya ge loba kasalahan loba. Coba. Salawat kajungjunan iya teh ka unggulan. Kumaha? Ya, dongeng anu doraka. Timimiti iblis, ya. Tapi kan diusir ku Allah di surga, diusir ku Allah di langit, diusir ku Allah di tempat di alam agung. Tapi kan dikutuk ku Allah Ta'ala, dilaknat ku Allah Ta'ala. Tapi kan laknat lagi awa tumtumna sabonoroyot seanak incu turunan anak kabeh dilaknat ku Allah. Geus moal menang deui welas asih Allah. Wal menang dari hampura Allah, temenang dari karidoan Allah, temenang cintana Allah, temenang barokah Allah, temenang pitulungna Allah. Oh, tina sabab naon, tina sabab doraka ka pangeran. Tina sabab naon, tina sabab ngagores, ngenyerikan manah Nabi Adam alaih salatu wassalam ku kasombonganana eta iblis. Begitu iblis ku Allah subhanahu wa ta'ala dititah sujud ke kangjeng Nabi Adam alaih salatu wassalam. Di alam malakut lain di dunia, sadaya malaikat pada tumut karena parentah pangeran, sadayana fasajadu illa iblis aba wasakbara wa kana minal kafirin. Sadaya malaikat pada sujud ke kanjeng Nabi Adam alaih salatu wassalam atas perintah pangeran. Sadayana pada ta'zim, pada ngagungkeun, pada cinta ke kanjeng Nabi Adam alaih salatu wassalam karena kanjeng Nabi Adam diselir ku Allah, jantan kakasih Allah. Sadayana sujud ngehormat sadayana ka Nabi Adam, sadaya sujud nyembah ka Nabi Adam, sujud penghormatan ka Nabi Adam, ngagungkeun ka Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Sahari tanu cungelik mung sujud iblis, cungelik ya maneh napa. Masya Allah. Ku Allah ditaros nasihat iblis mung sujud ka Nabi Adam. Ya. Ngajawab eta iblis ka pangeran, dipayuneun pangeran, dipayuneun Nabi Adam, anu dipayuneun sadaya malaikat Allah. Kaula nun gustina abdi kedah sujud ka Adam. Ya. Darah rausan abdi, abdi teh langkung sae di Adam. Abdi mah ku Gusti teh didamel tina seuneu, Adam mah didamel tina tangus ku Gusti teh. Mung sujud. Apan eta teh omongan eta, sikap eta teh ngagores eta teh. Karena manah Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Ha? Jalma anu ngenyerikeun manah tong boromah manah nabi, cacak manah wali oge. Okay.
ku Allah subhanahu wa ta'ala dugika diajak perang ku Allah. Ayat 2, makhluk anu ku Allah diajak perang. Hiji makhluk pangeran anu sok bisnis make cara riba, anu sok ngadahar hasil riba, hasil renten, anu sok meredahar, kanu jadi bojona, kanu jadi putrana, kanu sejen, ku harta nu riba. Ieu ditantang ku Allah, ditantang perang. Fa'zanu biharbin minallah. Ditantang perang ku Allah. Nu kadua jalma anu nganyerikeun ka wali-wali Allah, komo ka nabi. Dawan Allah man adzali waliyan faqad adzantuhu bil harbi. Sahajal manu nganyerikeun ka wali aing dawan Allah jeung aing perangna. Namatan aya istilah kawalan. Di mana ngagores nganyerikeun manah wali sok aya istilah naon? Kawalan. Ya. Komo kana ge? Mata iblis dikutuk nao gitu eun-eunan ku Allah. Sebab iblis geus nganyerikeun di samping maksiat iblis ka Allah teu nurut ka Allah, oge iblis harita nganyerikeun teu sopan eta iblis ka saha? Ka Kangjeung Nabi Adam anu dipika cinta ku Allah, ka Kangjeung Nabi Adam anu diagungkeun ku Allah. Masya Allah. Maka ku Allah dibelaan deui Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Saha nu meunang mamalana iblis? Jeung turunanna kabeh. Nepi ka poe kiamah dilaknat ku Allah eta iblis. Diputuskeun welas asih pangeran, diputuskeun welas asih nabi, diputuskeun ridona, diputuskeun cintana, diputuskeun barokahna, diputuskeun pituduhna, diputuskeun pitulungna, diputuskeun anugerahna, diputuskeun hak asup surgana, diputuskeun ku Allah. Diputuskeun hak meunang nikmat ti Allah engke di akhirat, diputuskeun hanya nepi ka poe kiamah. Masya Allah. Tuh, ya. Tina dosa teh kitu. Tina zalim teh kitu. Tina nganyerikeun ya, kakasih Allah teh kitu. Nah, ku urang karaos. Duh. Geuning hese ngajaga hate teh. Ya. Geuning hese ngajaga letah teh. Geuning hese ngajaga kalakuan teh. Boh tina maksiat ka pangeran, boh tina ngadolim ka papada makhluk pangeran. Hese. Ari salamet urang hayang sararea. Ari paeh are. Laras henteu. Laras. Paeh are. Are moal. Salamet hayang. Ari salam rumah saosok. Ngadolim sasama rumah saosok. Naon cing nu diharepkeun ku jelema anu siga kitu mun nyingareupan alam kubur mun pae nyingareupan nu ke akhirat. Naon cing nu diharepkeun ti pangeran ti Rasul. Hiji ya hayang pangampura Allah. Kitu leun? Kitu leun? Pangampura nabi. Hayang welas asih Allah. Welas asihna nabi. Hayang ridokna Allah, ridokna nabi. Dikan? Laras itu. Hayang cintana Allah, cintana nabi. Hayang barokah Allah, barokah nabi. Hayang pitulungna Allah, syafaat. Pasti lamun jelema ngaromasakeun maneh loba dosa, loba kadzaliman. Anu mana dirina, kan? Yakin rek paeh nyingareupan alam kubur. Nyingareupan ke dihisab, nyingareupan ditimbang amal, nyingareupan siratal mustaqim.
nasib anu pangtungtungna imba ka surga wa imba kana neraka. Na'udzubillah min dzalik. Eueuh deui nu diharapkeun iwati eta. Tah nu mawi ya. Pantar para wali oge ya para wali. Eta nu teangan. Ya eta. Der ngayakeun muludan, der ngayakeun rajaban. Ngagung-ngagung nabi. Ngagung-ngagung kelahiran nabi, ngagung-ngagung diisrokeun dimi'rajkeun nabi. Hayang naon ieu teh? Manawa manawi. Gusti nu Maha Suci ngahampura kana kalepatan kaluputan abdi. Manawa manawi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngapunten kalepatan kaluputan abdi. Manawana manawi Gusti nu Maha Suci ngawelas ngasih ka jisim abdi. Jungjungan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manawa manawi ngawelas ngasih ka jisim abdi. Ya. Manawa manawi kitu teh eta nu deteangan teh sanes. Laras henteu. Laras henteu. Eta nu pokokna mah. Eta mah emohna tambahna hoyong diijabah maksad abdi gitu kan? Abdi teh usaha itu hoyong berkah. Hasilna hoyong halal, hoyong sae, hoyong berkah. Hoyong lancar usaha abdi, tatanen abdi gitu kan? Utang abdi hoyong lunas, urusan abdi hoyong lancar, hoyong tebih dina karugian, tebih dina kecelakaan, tebih dina panyawa, tebih dina wabah, tebih dina kahinaan, eta mah emohna. Nu pokokna mah keukeuh we hayang pangampura Allah. Da musih beunghar oge anger rek paeh. Di mana paeh mawa dosa teu meunang pangampura ti pangeran saha rek bisa nyalametkeun urang. Di mana ku pangeran teu dihampura mah yeuh maka nasib teh persis seperti iblis. Catet ku urang. Iblis pangna dilaknat ku Allah karena dosana karena katolimanana. Di mana Allah teu ngahampura tah siga iblis wae nepi ka poe kiamat teu dibere kasempetan deui meunang welas asihna. Teu dibere kasempetan deui ku Allah Subhanahu wa taala meunang ridona, meunang cintana, bek diputuskeun ceuk basa urang mah neuteuk leukeur meulah jatuh. Gurakana kitu kan. Disemek ayeuna. Nepi ka eueuh tungtungna sia dilaknat ku aing jeung turunan sia kitu. Padahal kasalahan anu siga iblis teh urang mah mineng. Badegong ka Allah mineng ku pangeran di piwarang sujud salat, kitu kan? Tuluy urang teu salat, kan? Ku Allah di piwarang ngaji hadir dina majelis ilmu, di piwarang nyar ilmu. Hantu meh pusat koleset itu kalau kan nonton TV main ngobrol gitu milih hantu meh ngoprek HP tuh ayah anu nyonya ngopacul nyonya ngokoret batur ngaji ngelakonan parentah pangeran pan wajib nyar ilmu teh kan urang mu hadir apan eta teh sarua jeung iblis lain bedegong teh. Kita sholat, urang mung sholat, apan sarua jeung iblis bedegong teh. Kita puasa, mung puasa, kan? Apan sarua jeung iblis bedegong teh. Kita ngaluarkeun zakat lebar, mung ngaluarkeun zakat, kan? Apan sarua jeung iblis bedegong teh. Kita mung haji geus cukup, kan? Kemampuanana mung init mung haji lebar, kan? Boga duit dipake mung haji. Nah, apaan sarua jeung iblis rek? Cok catet ku. Kita tutup aurat,
malah dibuka gitu kan, orang teh diharapkeun nu sejen nu lain mahara. Apan sarua jeung iblis lain? Da intina mah iblis teh teu ngagugu ka pangeran gitu. Da intina mah pangna iblis dikutuk, pangna iblis dikutuk sing naon sababna? Teu ngagugu ka pangeran sakitu. Aye parentah pangeran harita ka iblis loba teu. Teu. Sabar hiji teh teu diparentah ku pangeran teh iblis teh. Hiji. Kita naon? Sungkan sakitu. Allah. Makna kudu sujud ke Adam, ya? Kan sakitu diparentah ku Allah. Bedegong tak mung sujud. Ayeuna urang, ya? Dipiwaran sujud urang teh ka Ka'bah. Capoe lima. Lima kali, ya? Iblis sekali wae mau sujud ke Nabi Adam dikutuknya jeung anak incu kape Nabi kapoe kiam, berat, kan? Mun urang mineng teu ngalakonan salat fardu, hah, sabaraha kali atuh meureun bedegong, tambah deui bedegong nu sejen, pan loba nu diperintahkeun ku Allah ka urang teh, tuh, mun urang teu meunang pangampura pangeran. Jika iblis nasib tena udzubillah min dzalik. Moal ngasaan surga tuh. Gitu. Jadi nu kacida diharepkeun ku jelema nu rumasa bedegong ka pangeran mah adalah pangampura pangeran eta. Welas asih pangeran, ye, eta bari dago-dago teh. Ridona pangeran eta. Hai pangeran ngahampura mah najan dosa sa waput hulu ceparibasana hai ku Allah dihampura nya kaya-kaya teu boga salah we gitu kan dan nu gaduh hak ngahampura jeung nu gaduh hak teu ngahampura hanya saha hanya pangeran hanya pangeran. Maka urang jadi jelema kudu syukur ka pangeran. Nah kudu syukur kieu. Iblis mah yeuh diparentah sakali, diparentah hiji sujud ka pangeran, teu loba diparentah ku pangeran teh salahna geungan sakali we harita. Tapi ketika Allah teu ngahampura, Allah ketika Allah terido, ketika Allah geus bertenyaah deui ka iblis, ah geus cilaka sabon royot kapehan. Ari urang jelema kasalahan loba. Wah, da parentahna ge loba kasalahan loba. Coba. Kumaha pangna urang kudu syukur? Pangna urang kudu syukur keur jelema mah. Panto tobat teh panto pangampura Allah teh di muka tului. Mun sapoe jelema ngalakonan dosa sarebu kali, sarebu kali minta hampura ka pangeran, ke pangeran janggi rek ngahampura. Tapi ka iblis majol langsung bet, ceplung, ceplek, dikunci. Panto tobat, panto pangampura, teh dibuka deui ku pangeran, nepi ka pangeran. Allah. Teh urang teh kudu syukur ka pangeran. Nah, jalan cara dihampura ku pangeran teh loba. Jalan hayang meunang welas asih pangeran teh loba. Jalan hayang meunang rido pangeran loba. Dian. Naon diantarana? Diantarana tah kieu. Ngagung-ngagung pangeran, ngagung-ngagung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulidna agungkeun, Isra Mirajna agungkeun, kieu tadi antarana teh. Urang ngamalkeun ieu amalan, ngorbankeun waktu, tanaga, pikiran, da taraungal peuting urang teh. Taraungal peuting, kapung-kapung kan urang teh sabenerna mah teu hees teh, mineng komo anu kabagian
kamling mah rondanya tuh malah nu teu gawean kabling ge kapeung-kapeung gitu kan. Dah. Kuralang kurling sapeupeuting nepi ka subuh ngadon liwetan. Aya nu nonton bola, aya nu nonton film itu film ieu nu gapleh mah nu catur mah gitu kan. Tuh. Tah ayeuna mah dihususkeun sapeuting ieu mah abdi rek ngagungkeun pangeran, ngagungkeun rasul. Kitu. Iris henteu. Asalnya teu tiris abdi teh ngabutuh ku pangapura we abdi mah rumasa. Jelema polokot ku dosa ari paeh yakin abdi bade. Dan ari salamet hayang da moal bisa salamet moal aya teh dihampura heula mah ku pangeran dosa urang. Mun teu sumping welas asih pangeran nya moal bisa salamet. Ya. Ka harta sinten? Catet aku ulang. Eta ngamu rasul segala rupi kumaha eta? Aya welas asih rasul, aya barokah rasul, aya sahabat rasul. Apan makhluk anu ku Allah didamel wasilah pikeun kasalametan makhluk nu sejena, pikeun kabagjaan makhluk nu sejena, pikeun kamulyaan makhluk nu sejena. Teh nu paling utama nu paling pertama nu ku Allah didamel sabab musabab teh adalah nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu ku Allah disebat-sebat dina Quran wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami teu ngutus hidup Muhammad dawuhan Allah angin hidup teh jadi de saha sang piwelas sang piasih. Da anu maha gitu kan? Maha pengasih, maha penyayang kasakabeh makhluk itu rahmatan lil alamin terutama kanu iman dina laqad ja'akum ban laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaikum itu harisun 'alaikum bil mu'minina raufun rahim naon harasna bil mu'minina raufun rahim anu janten gitu kan anu banget welas asih sang pengasih sang penyayang kasakabeh nu iman ka Allah teh ka nabi urang teh diposisikeun kitu ku pangeran teh nu mawi urang kikiran teh manawa manawi kengeng welas asih anjeunanana teh kan di mana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam welas asih ka urang nabi urang bakal melaan urang nabi urang bakal mangmentakeun hampura ka Allah keur urang singet. Mun urang ka pangeran menta dan pangampura tuluy ku pangeran teu dihampura umpamana ku pangeran teu dihampura lamun nu menta hampurana nabi urang mah keukeuh ku pangeran teh dipasihan wae ya nu mawi nu di atas-atas ku urang teh manawa manawi jungjunan alam welas asih ka urang. Hayang tah make jeung hapunten nabi urang, hanay urang teu boga rasa loba dosa ka nabi kitu. Ari pedekong urang ka pangeran teh deui pedekong ka nabi teh. Pan urang teh nyaho parentah pangeran, aturan pangeran teh tina nabi. Leres teh. Nu disebut urang maksiat ka Allah, heuh maksiat ka nabi apaan? Dosa ka Allah apa dosa ka nabi apa gitu kan malah ka nabi mah aya hak adami nganyerikeun nabi di mana urang bedekong ka nabi nganyerikeun nabi ngagores manah nabi coba mun urang mau jadi inung urang mau jadi bapa tuluy nitah ka anak urang tuluy anak urang teu ngagugu ka urang nyeri hate henteu jawab. Ya, teuing tuh ngagores ka urang tah. Apa nu miwarang ka urang kudu kieu-kieu ngalarang urang ulah kieu-kieu teh nabi. Ngan hakikatna pangeran. Syariatna nabi kitu. Jadi dosa teh ka Allah ka Rasul. Urang teh kudu menta hampura teh ka Allah ka Rasul. Nu diharapkeun ku urang hampura teh lain hampura Allah mukut
sarang pangapuntenna Kanjeng Nabi. Kartos itu. Engke di mana ku pangeran dosa geus dihampura, maka sakur musibah, sakur kecelakaan anu disababan ku dosa urang, ku Allah dicabut. Da dosa urangna geus dihampura. Teh. Mun urang boga panyakit dina sabab dosa bakal cadeung geura. Mun urang ayeuna loba karugian usaha panen, tempo panen, rugi deui, ku Allah bakal diuntungkeun geura. Apan dongeng rugina tina sabab naon? Tina sabab dosa. Yeah? Jadi lamun dihampura ku pangeran, tadina ge sabab dosanya dicabut deui we, karugian, kahinaan gitu kan? Kecelakaan, penyakit, kesulitan, kabingung, stres dicabut deui ku Allah. Duh, anu ku Allah diturunkeun ka nu sejen, moal dibikeun ka urang ka musibah teh. Mun urangna dihampura ku Allah, mun Allah deudeuh welas asih ka urang. Nah, di antarana pikeun ngameunangkeun pangampura Allah teh nyaeta ku cara kieu di antarana. Nu meuwi cara kieu teh ku para wali, ku para ulama, masya Allah digedekeun ku para wali, ku para ulama. Cara kieu teh saha nu ngadidikikieun ulama, para wali nu ngadidikikieun teh sabab aranya nama uninga bahwa cara kieu teh di antara sabab anu matak gancang urang meunang pangapura pangeran, meunang hapunten Nabi, meunang welas asih Allah, welas asih Nabi, meunang ridho Allah, ridho Nabi, cinta Allah, cinta Nabi, pitulung Allah, syafaat Nabi, gitu. Salam urang. Tuh, di mana Allah geus welas mah geus ngahampura, maka sagala pamenta urang diijabah ku Allah. Dalam loba na teu diijabah teh, pangeran ge kan keuleun keneh ka urang. Kusapa bedegong urang. Aye ka pangeran bedegong, aye pamenta hayang disubadana, usaha yang lancar, abdi teh Gusti rezeki hayang seueur, tapi bedegong ka pangeran. Pangeran lagi geuleuhun keneh ka urang, ijideun keneh ka urang. Teh. Najan menta merepet itu ieu oge nyuhunkeun itu ieu, mah dibere ku pangeran. Da pangeran lagi kumaha? Masih keneh naon? Geuleuhun keneh ka urang. Jadi kumaha atuh doa urang hayang diijabah. Ka atuh sinalea heula pangeranna ka urang. Ya. Sina hampura heula ka urang sok si mineng menta hampura ka pangeran ku basa urang ya basa urang Gusti hapunten kalepatan kuluputan abdi teh sok agungkeun pangeran agungkeun rasul kakasih pangeran agungkeun bulan Rajab bulan nu diagungkeun ku pangeran agungkeun kelahiran kakasih pangeran teh nyaeta ku cara kieu teh leah we pangeran teh geus reha mah geus satu dihampura sia kabeh kasalahan sia ku aing. Da, ayeuna mah aing nyaah ka sia aing geus nyaah mah sok sia rek menta naon ka aing kitu. Dijabah ku pangeran. Jadi sabab teu dijabah teh karena Allahna kumaha cenah? Masih geuleuhun keneh, keuleuhun keneh ka urang. Tah sing yakin urang sarahnya nya. Sing yakin jadi ruang riung seperti kieu sanes bade ngupingkeun ceramah ajengan popokona mah hayang meunang welas asih pangeran hayang meunang hapura pangeran abdi mah kitu ka hartos henteu alhamdulillah moga-moga urang sararea singaraih sagala anu dipikahayang ku urang. Amin. Kahadean dunya, kahadean alam kubur, kahadean akhirat. Amin. Sing kapanggih, sing ditebihkeun tina sagala kaawonan di dunya, di kubur, di akhirat. Amin.
Kayana mangriung sapapikir alhamdulillah sing diijabah pamaksudannya sing dihampura kabeh dosa urang sadaya. Alhamdulillah paranya umur sadaya sehat jasmani ruhani sadaya. Maote sing husnul khotimah sadaya. Sing jadi ahli surga sadaya. Sing kebih tina seuneu neraka sadaya. Sing ditebihkeun tina beulungna Allah beulungna Rasul sadaya. Sing menang syafaat pertolongan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi sirri asrarul Fatihah. Cekap sakitu ya. Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah acara demi acara kita itu berakhir.